Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tah lur, arek kaya arek miskin kabeh ge balik ka nu kieu tah kabeh oge lur. Tah urang anu kaya butuh ka nu miskin, anu miskin butuh ka nu kaya, anu kaya tempo anu miskin, tempo anu fakir miskin, tempo anak yatim piatu, tempo anak yatim. Harta teu bisa dimangpaatkeun, teu bisa digunakeun tah. Ngalegleg ka sia tah ka nu orang kaya tah. Tempo anu miskin, tempo anu kaya, tempo sisi gigir, tempo cileung-cileung. Percuma loba harta teh nempo teu tempat tempo ka anak yatim juga anak ka pati jompo mah. Tempo anu dahar anak yatim dalalahar henteu. Sama miskin dalalahar henteu tempo anu kaya.